Nah, ini nih. Ini CB versi trail XL 125. Pah nu boga na ieu tuh. Heh, tuh. Sok dical. XL asli leuna ieu. Oh, damelan. Mantap, teman. Tapi salo lah ini. Ya, anta pal mah emang disangka XL asli mah tak kena ABG be. XL asli leuna ya. Sabra, jual berak? Karena sabra? 15. Nah, nanti bisa dihubungin, eh. 15 juta pajak jalan. Suaranya gaur. Ayo. 15. Suara mantap.